Ti luhur saujung rambut, ti handap sausap dampal, ti gigir saguncing, ti tukang satulak pinggang. Hampura Kang. Rumasa jadi pamajikan loba dosa. Lain ieu spray anyar, can dibayar belegu. Aisyah loba dosa kitu. Ya Allah Kang, dosa mah teu kahitung. Akang sok leungit tara duit-duit di dompet. Naon? Duit di dompet sok leungit tara. Osok eta teh neng nu nyokot. Kunaon teu bebeja atuh Akang deui pelit belegu geus mah. Pokona mah yang diikhlaskeun ku akang. Nu kadahar ku neng teu bebeja ge yang diikhlaskeun ku akang. Dihampura ku akang neng. Geuning akang ge ceurik, dosa mah gedean aing. Dosa naon Kang? Geus 3 bulan nikah teu bebeja. Ribut deui di dinya mah eta mah. Teu jadi lebaran ge nya. Naudzu.